Duh, penting kieu euy. Nah, neangan duit mana ya? Paket ya. Aing boga duit tadi bayarkeun kana paket. Nah, ya. Suka nih jajan budak ini aduh. Ah, kasih piton ah. Sugan we. Jual euy paket. Itu boga duit pisan soalnya ya. Aya mah nya. Aya beureun ah. Bae sare oge ku aing gubrag lah. Sepenting bae ah. Sup bae ah. Penting bae ah. Molor bener. Pala tak ieu teh kumaha budak teh. Ayo nya. Eh, si anjing molor. Naon ieu teh? Ah, aing mah penting-penting kieu anjing jam berapa ieu? Jam 5 naon ieu teh? Ayo perlu euy duh ieu teh ingin ngajak penting-penting ka dieu oge. Oh, kieu aing mah ah. Heueuh nya teh aduh lamun teu perlu mah aing mah ka dieu aing teh. Perlu naon ieu teh? Kieu dia tuh diuk dieu dia tuh. Aing kumaha? Heueuh naon? Orang teh codean paket ieu. Sugan teh mah datang ka ayeuna ieu teh paket teh. Terus? Tadi nama ah curang teh meureun sukan pageto eh teh datang ka ayeuna aing sukan jajan budak ieu mah ieu. Paket naon ieu teh eta? Ieu teh dompet. Baiklah, bayar dia tuh kemana tulungan. Aku wayah kieu datang paket. Tinggal heula tah. Lain-lain wayah kieu datang nama tadi isuk. Sugan teh nek isukan paget. Nah, ningali coba. Dompet teh nya? Heeh. Dompet naon kumaha? Dompet kulit asli, kulit asli. Sabaraha ieu? Emang nama orang 150. Jadi 0 rupiah tuh. Ongkir na eta mah. No. 150 halus atuh. Ah sok kieu nipu aing ah. Ah moal ayeuna mah moal nipu. Nipu nipu wae ka urang ah. Moal. Aing kieu we atuh bisi ieu mah bae lah gade heula tah. Paket 20.000. 50.000. 150 urang eta tingali hargana ge atuh. Da eueuh 150 mah. Eh, tinggal ge ge. Cepet meureunnan, aya cepet mah. Keleuwihan yang merokok urang dah. Leuwihan hiji. Heeh, sabaraha we leuwihan nek 1000 sabaraha ge. Leuwihan 1000. Tah urang aya 1000 mah tuh. Matung 1000 teuing. Ieu bae cenah 1000 tuh, 1000 aya tah. Leuwihan jang rokok tuh, atuh 150 meulina ge. Ah, aing keur ieu kieu ah. 20 atuh kembali leuwihna lah. Heueuh tah tuh 20. Kayak rugi urang eta tah. Tapi bener ya halus ieu teh. Halus. Ya bisa teu percaya mah gade heula atuh. Mereka karek manehnya di ngagade paket. Butut balikeun deui heueuh. Heeh, balikeun deui we. Aing karunya we aing mah. Eueuh jang jajan budak meureun. Aduh aing kan heuh. Nuhun nya. Heeh. Buka we ayeuna mah. Urang ya nek langsung balik ya. Karunya euy si neangan budak euy di imah ya. Heuh, atuh penting-penting kieu cenah teh naon aing mah. Nuhun nuhun ah, yuk. Heeh. Siap. Ayo. Ya nuhun urang pake tanya. Heeh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Penasaran aing pake teh dompet cenah euy. Buka wae kitu aing ayeuna lah. Gan tuh bener. Nipu-nipu. Tapi halus euy ieu nama euy. Bungkusanna mah. Bener berarti ya. Bungkusanna euy halus. Ah. Si anjing naon ieu? Goblok. Dompet kieu. Hei. Si kunyuk. Aing ditipu deui wae nya, cek aing oge naon tuh jeung ieu di. Aing mah 120 anjing ngalayang. Koplok, koplok. Ah. Duit menang euy. Ah, sia tah. Lebo mamang teh paket tah.